jami'an, semuanya berjamaah gitu. Maka perintah berjamaah ieu teh jarang gitu ya, jarang disampaikan ke masyarakat karena paradigma yang ada di dalam masyarakat hari ini orang hirup masing-masing we gitu nya. Nah, kadang lamun orang ngajak batur bener menuju di damal benten. Ayo orang salat lah, masing-masing we. Kadang sakitu nya banyak. Tapi burat berjamaah teh. Mohon. Sok. Nah, seperti itu maka perintah berjamaah itu kalau betul-betul kanggo negakeun agama. Jadi lamun orang ayeuna dina emutan namina berjamaah, berjamaah salat. Ternyata berjamaah itu bukan hanya salat. Salat mah ngan saukuran miniatur. Miniatur teh contoh alit berjamaah dina kahirupan sabdina teh seperti salat. Gitu. Ketika orang salat berjamaah lebet ke masjid 100 orang, 200 orang gitu kan, pasti harus mengangkat satu sebagai imam, sebagai pemimpin. Maka lamun 100-200 orang eta teu gaduh pamimpin, teu aya imamna, maka saeusi masjid dosa teh. Gitu. Maka wajib kita dipilih sebagai imam. Maka setelah dipilih imam, Rasulullah ju'ilal imam li taati. Ketika terus dipilih imam maka wajib taat. Idza kabarul imam fakabir, lamun imam terus takbir dan can takbir. Ulah aya kena syutoel ngobrol gitu kan. Begitu maka samina wa atana. Ketika dipilih imam di depan maka imam takbir, imam ruku, imam sujud. Ulah sok miheulaan, ulah sok manurikeun maneh. Gitu kan dina berjamaah. Nah, setelah berjamaah dalam sholat, maka diaplikasikan dina kahirupan sadidinten. Tadi masyarakat oge wajib gaduh pamimpin. Jadi bukan ngan saukur dina sholat unggul. Kadang kan ayeuna orang pami sholat mah gaduh pamimpin, etos beres sholat, ditaros pamimpinna saha bingung. Ya, tadi makan ditaros tadi saha imamna, si bapak itu gitu nya. Pas beres sholat, pamimpin mana saha bingung. Ya. Gitu sedangkan kan dina kahirupan orang kedah gaduh pamimpin. Bahkan Rasulullah upami berjalan 3 orang saja di muka bumi haram lamun teu ngangkat seorang pemimpin. Ya gitu maka dina hirup berjamaah teh kahiji syarat anu kedah dicumponan teh kedah aya pamimpin. Karena saalit-alitna gitu nya untuk berbicara anu besar gitu nya, sebuah peradaban, sebuah budaya, sebuah ajaran, maka pasti kedah aya pamimpin gitu. Bahkan ajaran primitif sekalipun aya pamimpinna. Seperti Baduy gitu nya, suku Baduy gitu kan. Itu mereka gak ada pemimpin. Bahkan ketika ditanya pemimpinnya salah bisa nunjuk pemimpin. Gitu. Tapi ayeuna aya ajaran anu maha tinggi saur Rasulullah teh. Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alai. Islam teh tinggi teu aya nu bisa ngunggulan kecuali Islam gitu kan. Ditaros pamimpinna saha bingung. Ya banyak kondisi umat Islam ayeuna bingung ketika ditanya pamimpinna saha. Gitu. Karena naon? Umat Islam kondisina ayeuna teh sapertikeun anu diucapkeun ku Rasul kapuguh. Gitu. Rasul kumaha satat tari ala ummati sab'in wa salasa. Bakal pecah umat kami teh berfirqah jadi 73 firqah, 73 golongan. Kulluhum finar Rasul. Kabeh oge asup neraka. Illa biwahidah kecuali anu hiji. Sahan hiji teh al jamaah. Gitu. Saha al jamaah teh ma'ana wa ashabi gitu. Anu kami jeung sahabat kami aya jeung maranehna. Artina naon? Alaikum bisunnati wa sunnatul khulafaur rasyidin al-mahdiyyin. Jadi umat Islam teh gaduhan konsekuensi. Gitu. Gaduhan konsekuensi kanggo naon? Kanggo hirupna teh senantiasa gaduh pamimpin. Karena saur Allah yauma nad'u kulla unasim bi imamihim. Dina poe kiamat engke setiap manusia bakal diseru dipanggil ya pamimpinna masing-masing. Maka lamun urang teu gaduh pamimpin, cek Allah kumaha? Ayyunuhum a'ma, matanya buta nanti di akhir. Pemimpin aya, pemimpin Pengawasan. Karena ditandai pengawasan mah. Pak Ustaz Janto di pesantren. Oh gitu. Ya. Pemimpin ya. Pemimpin imam ya Pak Edi. Pak Edi pemimpin majelis. Mohon Pak Edi, kembali terus ngobrol. Itu mah kan pemimpin dalam skup kecilnya, dalam skup majelis taklim, dalam skup
sekup-sekup kecil lah, sedangkan anu ku Allah ditiwaran mah dalam sekup global. Jadi pemimpin global umat Islam teh saha sih gitu. Ya pamika pungkur makan pemimpin umat Islam teh nabi. Ya. Sakumaha sa Rasulullah bahwa kanat Banu Israil tasusuhumul anbiya, sanjana Bani Israel kapungkur dipimpin ku para nabi. Maka diciptakan Nabi Adam mimpin umatna. Nabi Adam wafat gentos di nabi. Nabi eta wafat gentos terus berganti nabi sampai kepada Nabi Muhammad. Maka sa Rasul fa innahu la nabiyya ba'di, saatos kami mah mulai di nabi. Gitu. Maka ketika Rasul wafat aya nu ngaku nabi di perangan. Gitu ya. Karena mulai di nabi, karena Rasulullah teh khatamul anbiya, penutup para nabi. Maka sahabat naros, ya Rasulullah kalau nanti tidak ada lagi nabi terus memimpin kami saha? Gitu. Sedangkan kan setiap ajaran kedahaya pemimpinan terus ya, estafet. Nah maka Rasulullah fa innahu la nabiyya ba'di fa sayakunu khulafa fayaksuru. Maka setelah kami mah aranjeun teh bakal dipimpin ku khalifah anu jumlahna seueur. Gitu. Maka kan sejarah mencatat ketika Rasulullah wafat dibaiatlah Abu Bakar sebagai khalifah. Gitu nya. Khalifah Abu Bakar wafat digentos ku Umar. Umar wafat digentos ku Utsman. Digentos ku Ali, digentos ku Hasan bin Ali. Langsung digentos di ku Bani Umayyah, Bani Abbasiyah terus sampai kepada Turki Utsmani. Tahun 1824 runtuh. Gitu kehilafahan Islam teh. Tah di semenjak eta umat Islam teh gaduh pamimpin. Nah gitu. Jadi pamimpin yang dimaksud pemimpin eta apa? Pemimpin global. Pemimpin global gitu. Jadi upami pemimpin di dalam jamaah dalam lingkungan skup kecil masa dayana aya pemimpinan gitu kan. Tapi dalam hal yang skup global itu harus ada. Sehingga naon moal aya tah percekcokan teh. Kunaon ayeuna Islam jeung Islam seueur diaradu. Nya. Naon teh beda paham ieu beda paham ieu ribut karena nanti aya pamimpin anu ngahijikeun. Pemimpinna seueur. Karena pemimpinnya banyak. Gitu kan. Nah maka butuh umat Islam itu namina khalifah, seorang pemimpin Islam di seluruh dunia. Nah gitu. Maka sepanjang 1924 tadi runtuhna Turki Utsmani, umat Islam bukan tanpa upaya. Aya upaya Pak. Diayakeun Kongres 1826 di Madinah, gagal. Kongres deui di Mekah 1830 genep supaya ngangkat khalifah deui, gagal deui. Terus kongres demi kongres gagal. Gitu kan? Sampai akhirnya banyak yang membuat harokah-harokah gitu kan ya, seperti Hasan Al-Banna bikin Ikhwanul Muslimin, terus Taqiyuddin bikin Hizbut Tahrir, terus di Al-Jazair banyak orang yang membuat harokah-harokah, gerakan-gerakan dalam upaya supaya mengembalikan khilafah, ternyata gagal gitu. Maka terus akhirnya tahun 1887 dimaklumatkan deui Pak kehilafahan Islam. Jadi dimaklumatkeun deui artina naon? Aya tos aya ayeuna teh khalifah teh. Gitu. Upami urutan sejarah mah khalifah anu terakhir di Utsmani teh Abdul Majid II eta khalifah anu ka-104. Gitu. Tah ayeuna anu ngamaklumatkeun Syekh Abdul Qadir Hasan Baroja, nah beliau khalifah anu ka-105. Nah gitu. Maka beliau memaklumatkan namina khilafatul muslimin. Kunaon baca khilafatul muslimin eta bahasa Arab. Gitu ada khilafatul muslimin teh naon? Kekhilafahan kaum muslimin seluruh dunia. Gitu. Maka dari 97 sampai dugikeun ka ayeuna. Nah gitu. Perjalanan aku mah hanya dakwah seperti itu, dakwah menyampaikan ke masyarakat. Gitu. Akhirnya apa? Dakwah demi dakwah, akhirnya masyarakat menerima, gitu kan? Akhirnya masyarakat bergabung kepada kehilafahan Islam. Maka ayeuna tos Pak, dari Sabang sampai Merauke tos aya perwakilan. Bahkan sampai ke luar negeri ke Filipina, Malaysia, Bangkok, Malaysia gitu kan, Singapura, bahkan sampai ke Afrika. Bosnia, ke Afrika. Alhamdulillah. Internasional. Karena memang kita membutuhkan pemimpin global. Jadi ayeuna teh Pak, ajaran Islam diparake ku orang kafir. Gitu. Orang Islam marake ajaran orang kafir kan dibalik. Orang Kristen kapungkur mah teu gaduh pamimpin, Pak. Kerjaman khilafah. Teu aya namina paus.
Paus itu kan adanya semenjak apa? Semenjak setelah Perang Dunia Kedua, gitu kan? Akhirnya naon? Aya lah, gitu kan, untuk menyatukan umat Nasrani seluruh dunia. Maka aya namanya Paus, gitu kan, tinu kahiji, kadua, katilu, gitu kan, sebikeun ka ayeuna Paus Paulus anu kasabaraha anu teh ka-11 pa 12. Kan gitu. Artinya apa? Mereka saja orang kafir memahami. Lamun teu kieu karena dulu mah Pak Nasrani oge banyak sektena. Parasia sami. Gitu parasia sekte kieu. Tapi ketika ada Paus, maka mereka menjadi satu. Di mana-mana. Ayeuna Nasrani di Indonesia, Nasrani di Malaysia, ketika ada masalah, maka kembali. Nah, seperti itu. Maka hari ini umat Islam gitunya supaya naon urang teh ngageuingkeun umat Islam anu tos lami gitunya naon dindina bobokan gitunya oleh orang-orang kafir dengan bahasa naon geus nu penting urang mah aya nu salat, nu penting urang hade ka sesama kan gitunya, nu penting urang ulah jail ka batu. Geus we urusan lain mah eta mah urusan batur eta mah. Nu penting urang mah ibadah ka Allah. Sedangkan Islam mah sanes agama pribadi. Gimana? Islam sanes agama pribadi, maka cek Allah ku anfusakum wa ahlikum naro. Orang Sunda mah udah kapupurna karena non teh warisan Belanda. Tah, prasewa. Dia duduk mbak gitunya. Mata ayeuna orang baheula dijajah ku Belanda, terus ayeuna aturanna dipake ku urang coba. Ya, jadi cara coba sirungna teh araya deh. Gitu. Maka kembali gitu umat Islam teh khususnya orang umat Islam ya banyak karena anu berkewajiban ngabangkitkeun Islam kan urang. Lainna orang minta ka batur mah da moal dibere. Gitunya orang meredih ka batur supaya Islam teh dijaga moal bisa. Justru batur mah yang merangan Islam. Gitu maka anu berhak anu berkewajiban menegakkan Islam teh urang. Maka carana kumaha cik Allah wala tafarraqu ulah berpecah belah umat Islam. Karena lamun umat Islam terus berpecah belah lemah. Gitu. Enak orang diibaratkan masuk sering diibaratkan seperti sapu nyere gitu nya. Sapu nyere lamun aya hiji aya 1000 tapi teu dibeungkeun. Moal bisa pake nyapu ka dunta. Tapi sok sanaos aya 10 siki dibeungkeun pageuh insyaallah dunta bersih sakampung. Kan gitu nya Pak. Umat Islam teu kudu loba. Ya, ayeuna kan di Indonesia mayoritas Pak. 80%. Syukur di Batam ya di akan jadi tapi anu dipake lain aturan Islam ya karena Islam itu besar sehingga lemah nah gitu. Maka abdi erengan dina raga kahiji silaturahim alhamdulillah ditepang.